Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala nabiyyana wa habibana afdhalal maulud. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam as-sahibil maqamil mahmud wa ala alihi wa ashabihi at-tabi'ina lil bayyinat wal hujaji wal hudud amma ba'du. Wa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda rasulillahi sallallahu alaihi wa khairal umuri awsatuha wa syarral umuri muhdasatuha wa kulla muhdasatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Qala ta'ala bi kitabihil ajiz tabarukan bi zikri wa ta'budan bi tilawati a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa qala ayda bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala ayda bismillahirrahmanirrahim. Marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fabi'ayi ala'i rabbikuma tukadziban. Yahruju minhumal lu'lu'u wal marjan. Fabi'ayi ala'i rabbikuma tukadziban. Wa qala ayda bismillahirrahmanirrahim. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata bil qurba. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam syafa'ati haqqun yaumal qiyamah. Wa qala ayda syafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati. Wa qala ayda man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Wa qala ayda ataitukum bil hanifiyatil bayda. Wa qala ayda bu'istu bil hanifiyati samha. Wa qala ayda ala ukhbirukum bi ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni manazila yaumil qiyamah. Wa fi baratin majalis yaumil qiyamah ahasinukum ahlaqa wa fi baratin ahsanukum ahlaqa almutiuna aknafa allazina ya'lafun wa yu'lafun.
Wa qala al-imam Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu an man anfaqa dirhaman fi maulidin nabiyyi sallallahu alaihi kana rafiqi fil jannah. Wa qala al-imam Sayyiduna Umar ibn Khattab radhiyallahu an man azama maulidan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam. Wa qala al-imam Sayyiduna Utsman ibn Affan radhiyallahu an man anfaqa dirhaman ala qira'ati maulidin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam faka'annama syahida yawma waqati badri wa hunain. Wa qala al-imam Sayyiduna Aliun karramallahu wajha wa radhiyallahu an man azama maulidan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam la yakhruju minad dunya illa bil iman. Wa qala fi mau'idatil mu'minin summan nas imamun hamik wa immata ibun mubtadi wa imma'arifun muntahin. Wa qala imamun al-a'zam Abu Abdullah Muhammad ibn Idris al-Syafi'i radhiyallahu anhu fi risalatil usul yatimanasuhu falam tamus sabina nikmatun duharat wala batonat nilna biha haddan fi dinin wa dunya au dafa'a biha anna makruhun bihima au fi wahidin minhuma illa wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam sababuha. Wa qala fi qasidatil burdah Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa abana walidu anti bi'un surihi yatiba mubtada'i minu wa mutatami sarang maulaya salli wa sallim annahumu qad unziru bihululil buksi wa nikomi maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khalil Nabi kita tercinta yang diharap belanya dari segala musibah dunia dan akhiratnya. Segalanya maksud kami hasilkan dengan keberkahannya. Ya Rabbi bil mustafa Sayyid Al-Kutubul Gaos Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrah la yambaghi li faqirin ayata sadda wa yatasaddar li irsyadin nas illa an atahu Allah ilmal ulama wa siyasatal muluk wa hikmatal hukama.
Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqnat tiba'a. Amin. Warinal batila batila warzuqnat jinaba. Amin. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Amin. Allahumma ij'al qaryatana hadhihi. Amin. Wa sayra qura'il muslimin. Amin. Wa baldatana hadhihi. Amin. Wa sayra biladil muslimin. Amin. Aminah. Amin. Rohiyah. Amin. Rohisoh. Amin. Salimah. Amin. Mahfudoh. Amin. Allahumma ya Allah fahimna ilma syari'ah. Amin. Wattoriko walhaqiko wasta'mil nabiha bihaqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi karamati asyab bi qadri ajrani qadda sallallahu alaihi wasallam. Tipayun reng-rengan para habaib terkhusus Soibul Gernaka kersa al Habib dengan marga gabilah al Musawa lam yudkar ismu takdiman wa taqdirullah. Dipayunkeun, dihargai, dihormati. Karena para habaib ieu adalah amanul ardi. Habaib keamanan kesentosaan pikeun urang kabehan para penghuni planet bumi. Subihu bil anjumi. Para habaib adalah bintang gemintang cangrak cemerlang, petunjuk pikeun urang. Safinul linnajati. Para habaib adalah bagikan safinah, perahu kapal penyelamat sakuliah ummah. Masalu ahli baiti kama sali sapinati nuh paman roki baha pakod naja waman tarokaha pakod goriko. Ia kampung, ia korea, ia wilayah, ia daerah merupakan anugerah kacalikan kukersa al Habib. Bahkan ngajari panitia penyelenggara acara istimewa yakni takdima taukir kena lahirna sang baginda menjadi panitia penyelenggara karena haolna kangjeng Tuan Syekh Abdul Qadir Sultanil Aulia menjadi panitia penyelenggara karena haolna almarhum Rama Anjananana merupakan birul waliden daripada putra terhadap Rama. Makana dengan segenap keistimewaan para habaib anu mungkin kantos calik di ieu Korea ngadampal ka ieu wilayah calik di ieu daerah urang suhunkeun barokahna para habaib. Rabbi pangfa'na bi barakatihim. Wahdinal husna bi hurmatihim. Wa amitsna fi thariqatihim. Wa amitsna fi thariqatihim. Wa mu'afatim minal fitan. Rengrengan para kesepuan, para kiai, para ulama, para ajengan, terkhusus Soibul Wilayah, pangersa daripada pala putra mantu putu Bonoroyo keluarga besar pesantren Taluk Agung. Runtuyan pangersa mama alhamdulillah hadir naik kesempatan termasuk penginten para alumni-alumnina, termasuk para ajengan-ajengan anu kareta tepang sareng kesepuhan-kesepuhan ayeuna kantun penginten generasi periode mungkin kaopat apa kalima ti mama ayeuna kalima sadayana para kiai para ajengan kusim kuring dihargai dihormati karena para kiai para ajengan dalam titel hadis adalah surujud dunia wa masabihul akhirah kiai teh obor dunia neon akhirat. Mudah-mudahan para kiai para ajengan sing paraos paranjang yuswana amin barokah ilmuna amin parantos katampa katerima ye ilmu sing manfaat amin dunia tembus ka akhirat. Hal teu hilap rengrengan aparat pemerintahan wilayah kampung salah manjah indah Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, kadus-kades camat bupati hatta pimpinan tertinggi gubernur pemimpin provinsi lebih tinggi dari penginten mendagri termasuk pucuk pimpinan NKRI nomor wahid Pak Jokowi. Kusim kuring dihargai dihormati karena pemerintah adalah dilul ardi. Apa itu dilul ardi? Pemerintah adalah payung kedaulatan bumi pertiwi anu ngarasa ngajaga keamanan ieu negeri sehingga urang kabehan para kiai para santri ku ayana pemerintah bisa bebas marhaba bebas bisa bebas ngaji. Siap doakeun pemerintah? Ya. Siap hormat pemerintah? Ya. Aya nu teu ngomong bensin mahal cenah. Dendam dendam. Dendam teu? Henteu nya, henteu. Urang doakeun pemerintahan urang, mudah-mudahan pemerintahan urang walau kanu jahilin sanajan mereka misalkan pemerintah teh aya dina lingkaran Bedegong tetap kurang kudu didoakeun, kudu dihormati, dihargai. Bahkan pamarentahanana, perintahanana kudu dituruti kecuali nabrak jeung aturan agami. Mudah-mudahan pemerintahan urang sing ajana sifat-sifat keadilan. Amin. Sing ajana sifat-sifat kejujuran. Amin. Sing ajana sifat-sifat keamanahan. Hadirin kaum muslimin, sapali hadirat kaum muslimat, dina ieu kesempatan sadayana hadir ngepatkeun panangan ngelengkahkeun sampean
ngeusi kana pangulemna Soibul Gernaka kersa Al Habib ku anjeun. Anjeunna ngajadi panitia penyelenggara kana tilu acara istimewa. Atuh urang sadaya baraya tatangga, tokoh terkemuka termasuk abringan para santri, pendekar-pendekar marhaba, sekaligus pejuang-pejuang halawa. Ke para pemuda sadayana kompak bersama paniatan sarua dina kesempatan anu mulia dina saah anu sangat bahagia sararea sumping kana ieu mahfilah anu mulia dengan tujuan mencari keberkahan sekaligus keberkatan. Hoyong keberkahan, hoyong keberkahan, hayang keberkatan, bukan dua lebih kenceng. Hadirin barokah acara, urang sararea, urang nyuhunkeun ku barokahna lahirna sang baginda, oge haolna sultanil aulia, oge biru walidin, terus Al Habib dengan marga Al Musawa, ada mal kasihan ka Ibu Rama, ada mal haola nana, merupakan uswah hasanah ke urang sararea, urang ngadua, barokah ke urang kabehan dina agama sing tambah-tambah istiqomah. Ari amin angkatkeun pananganna eureun heula ududna. Amin bari udud kieu. Siap amin. Mudah-mudahan urang kabeh dina agama tambah istiqomah. Amin. Bage akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Amin. Resep kana lampah-lampah sunnah. Amin. Jauh tina lampah-lampah bidah. Amin. Tambah getol ka majelis ka madrasah. Amin. Ka masjid tingkatkeun salat berjamaah. Sikap urang jeung tatangga sing ramah tamah. Persatuan Islam, santri, baraya tatangga kompak bersama ular sepecah belah. Nu kasab nu tahanin dagang nu kulina sing barokah. Putra putri urang di setiap imah soleh jeng soleha. Amin. Hasil kasab ayah nasib ka Madinah jeng ka Mekah. Kabedag hajian jeng umrah. Amin. Balikna namahan sawah jeng kula. Amin. Khusus kanu amin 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 beri jomroh sing engal nikah. Nugas nikah sing nambah-nambah. Maksudna nambah berkah. Amin. Lain nambah pemajikan jeng jaoja. Karena itu tidak mudah. Kecuali kelas palura. Palura oge para raya. Maut urang sing husnul khotimah. Aya dina golongan saada. Keur maot ucapkeun kalimat thayyibah. Pamungkus catur pamungkas carita. Narika urang perlaya, pahusaraga jeung nyawa. Aya dina untean dua kalimat anu mulia, yani lapad la ilaha Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Aya ungkapan dina ieu kesempatan nitenan kana kebahagiaan tilu acara istimewa maulidan haolan sareng haolan, maka iwal timuji ka pangeran dua kata ungkapan pujian sanjungkeun ka anjeunna ku ngaoskeun alhamdulillah. Hamdalah ibtida idopi setelah basmalah ibtida hakiki sambung ku salawat ibtida urfi jadi cek urang taluk agung ibtida sabki ngaji ayat tilu rupi. Terakhir yani ibtida urfi sanjungkeun ka jalmi pangnyong tulas sajagat maya pada bumi paduka kangjeng Nabi Muhammad sallallahu. Berikut kepada duria habaib nu suci para sahabat al ahyar an utami seluruh al atba pengikut paduka Nabi para wali kiai santri tatangi wargi sedana sami singka bulat dan ku selawat ka paduka Nabi. Amin, amin. Ya robbal amin. Pada salam qoblal kalam dina ieu kesempatan simkuring hampunten sareng orang salam manja merupakan pertemuan roncana pertama sareng kakara ngaran lagi manusia mungkin aya paribasa tukang nyarita sorog numatak sareg pada numatak hese bibit-bibit aral panghalang ngajadikeun hisaban di pieu kiamat engke dosa perdoasan tim kuring ka urang dieu urang salam manja panitia penyelenggara para tokoh terkemuka para ajingan anu marulia para santri pendekar marhaba para pemuda sadaya tim kuring dan dosa perdoasan ka sadaya nyuhunkeun dihampunkeun. Kawangsul nanti orang salam manja anu marulya kasim kering bisi baroga dosa tapi dah daya bahkan wungkul gembira persiapan
perencanaan, perlengkapan segarupi, bahkannya mungkin kadituna perlengkapan prasmanan segarupi lagi tos siap sadia ngan bisi mah aya dosa perdosaan ti hadirin sadaya kasim kuring, insyaallah kasim kuring dihapunten. Kasari kabukti, katampi ka astakali, katampa kaliga barda, kaweningan gali kasean mana, urang salamanya sadaya, kasim kuring luar biasa. Acara super semarak, nu hadirna oge membludak, nyakolotnya barudak, lampuna oge marakbak, kadaharana oge ngabarak. Ngan meureun geus satengah beak, da meureun diparurak. Malah sim kuring can kaburu murak, kaburu tah ngomong ngabak belak. Insya Allah meureun, husnudzon balik mah dina kardus aya bakasa. Aya teh. Aya. Aya teh. Aya. Ditanyakeun ka panitia ternyata beak. Jeung soak. Hadirin, urang aya dina acara Maulid. Ongkang-ongkang dina nikmat Allah Subhanahu. Cek urang taluk agung lapad nikmat lapad kuliun tanpa batas. Naon ari kuliun? Eta mah bahasa santri. Urang kota mah nyebutna universalis. Urang lamun nyebutna lapad nama pondok ngan jerona montok. Kumaha lamun leukeun di rorojok? Taluan leuwih teu segede orok. Untung aya Kang Orok. Hadirin, lapan nikmat moal aya wates wangena, moal aya bilanganna. Mamang ku Allah dibere lamo 10 sina ngajumlahkeun kanikmatan ti Gusti Allah, moal kaitung. Zaman kiwari hadir cenah aya alat itung kalkulator, moal bisa ngajumlahkeun kana miliaran kanikmatan. Cina memberikan warisan alat itung cipoah ngaranna, aya cipoah aya kan pamere ti Cina teh ni nu baruleut tah pake kayu jeung awit ya. Itu nanti lincang cai, lincang cai. Eta alat itu bisa moal ngajumlahkan. Nah enak, usina, ribuan kanikmatan bisa moal. Moal. Hatta zaman kiwari, zaman teknologi, lebih maju deui tentang ayan alat itu. Cenah pajarkan ke komputer, 4, 3, 5 pentium. Moal. Moal bisa ngajumlahkan. Lapan nikmat kuliun tanpa batas. Gue romo tanahin fil afrod lapad nikmat sehingga Al-Quran nyarioskan tentang kanikmatan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lamun urang salamanja ngarasa panasaran wallahu alam bi haqiqatil mawdu'a rasuluh. Lamun urang salamanja ngarasakeun panasaran hayang itu karena berbagai kenikmatan nu dibikin ku pangeran tangtu moal aya wates wangen jeung bilangan saking lobana kanikmatan. Loba nikmat loba. Seueur-seueur kuliun tanpa batas. Tapi meureun aya lamun diwincik mah hiji-hijina moal kaitung tapi meureun bisa di hiji-hijina mah ditafsir aya mang. Imam Abu Bakar bin Sabbah bukan dina i'anat talibin sayfa 11 cuci awal menjelaskan perkawis tafsiran 8 nikmat. Mana? Heusina dina 8 bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi la bi ghairihi ar-rahmani ay al-mun'im bi jala'ili ni'am ay usuliha kanikmatil wujud ba'dal adam wal iman wal abiyah wal rizki wal akli wal sam'i wal basar wa ghairi dhalik ar-rahimi ay al-mun'imi bi daqaiqiha ay furu'iha al jamal wa ghasatil mal wa ziyadatil iman wa furil akli wa adati sam'i wal basar wa ghairi dhalik wa poho deui da panjang teu poek poek. Karena eta nyebutkeun poek eta kedul digobongna. Kalau dina bahasa bismillahirrahmanirrahim mah jelas aya. Sigana datang ka imah loba tinggal legend cenah eta. Pasti sah. Ulangi. Bismillahi la bi ghairihi. Di dia satu acan terjun karena kecap nikmat tinggal heula lapan bismillah. Hadirin ulama nyarioskeun seluruh perkara nu aya di jagat raya. Luhurna langit 7 petala, hamparan daratan jeung samudra, kabeh tata surya, antariksa, jin jeung manusia, urang sarerea, jagat raya meliputikan 5 benua, meliputikan 248 negara. Eta kabeh diringkaskeun ku Allah, dicamu pi maknaeunana kabeh segala bentuk peristiwa, bentuk kejadian dina 104 kitab, 100 suhuf, 4 kitab Toret, Jabur, Injil jeung Quran. Anu 104 kitab dihimpun diringkas Gusti Allah pi maksudna dina 4 kitab saja
Toret, Jabur, Injil, jeung Quran. Anu opat kitab dirangkum pimaksudeunana dalam satu kitab saja, yaitu Al-Quran. Al-Quran 6,660 ayat, Al-Quran 114 surat, Al-Quran diturunkan dalam kurun waktu 20 tahun, 20 bulan, 22 hari, dihimpun eta 114 surat dalam surat pertama, surat Al-Fatihah. Tolong bacanya Al-Fatihah bukan Al-Fatihah. Alfa masih go, masih go. Jadi kabeh surat anu 14 surat dihimpun dina surat pertama, surat Al-Fatihah. Awas ya, lain Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah ayatna ayat 7. Aya baraha? Mata ayat Fatihah dina kitab saja disebutna Sabul Masani. 7 ayat Masani. Ieu anu 7 ayat ayat surat Al-Fatihah dihimpun dina ayat pertama, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Eta teh hurufna 18. Sabareji hurufna bismillahirrahmanirrahim? Ning apal? Ning hafal? Iraha diwartosan? Lamun teu diwartosan apal moal? Da urang mah daripada mikiran huruf bismillah aya 18, masih keneh memperhatikeun jadwalna kasebelasan. Leres. Leres. Akur. Aya di dieu aya. Kita pangharep 8 putal. Huruf bismillah baraha? 18 huruf bismillah dihimpun dina huruf pertama naon? Woi, berarti bak dina bismillah teh merupakan eta teh ikhtisor di atas ikhtisor. Eta teh bak dina bismillah teh merupakan majaj di atas majaj, merupakan ijaz di atas ijaz, ijaz di atas ijaz. Ijaz of the ijaz of the ijaz. Kabeh perkara di alam dunia kumpul dina bak nabis. Matak torojol ahli tauhid ngahartikeun bak dina bismillah, hartina bak dina bismillah teh bikana makana wabi yakunu mayakunu. Bari ka imah jam 1 tas di mana bapana ceuk indungna kita tas pengajian di salamanya meunang naon tina pengajian bikana makana wabi yakunu mayakunu. Naon teh pahat dina teh? Ah teh. Sakitu we, da cenah pamerena lagi. Jadi hasil pengajian teh bapa naon? Bika. Maka wa biya guru maya guru. Bi ngabuang mudok cik ajengan Al Jazeera. Bi ai bi kudrati wa iradati kana makana ai wujida ma wujida. Wabi cek ajengan cataluk agung aibi kudroti wa iradati yakunu ma yakunu ay yujadu ma yujadu. Katitu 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 ay santri maka harti ya nu ditukang ya kitab teu boga maca teu bisa nanya kentara pagawean futsal bola bari wawu jeung Bang Emok sagala aya Bang Emok aya doraka kosong tarak kudu kordin jarana panpahuariba mang kudu kordin setiap pinjaman amang nginjeul ti si Bang Emok 1 juta jaronapan sifat jumlah bariah sabari simakiro jaronapan narik kana keuntungan nginjeul 1 juta naha mayar jadi 1.200.000 jaronapan eta narik kana keuntungan maneh nu nginjeulkeun pahuariba nu kitu teh rentenir riba aya teu salamanya. Aya aya aya. Panyana teh di lembur mah moal aya Bang Emok. Di awasnya di mana-mana lembur geus rame ku Bang Emok, di mana lembur geus rame kudu zina. Ida doharo zina war riba pikoryatin adinallahu bihalakiha. Di mana lembur geus pinuh ku rentenir, di mana lembur geus teeraeun kudu zina di anak jana, maka eta adinallahu bihalakiha. Tinggalikeun eta lembur buat dihancurkeun ku Allah. Bari itu tuh ngomong tuh. Di Bandung aya komplek Perum eusina 70 imah hancur dihantam ku angin puting beliung. Padahal eta nu ngahantam karek putingna can beliungna. Jadi nage puting. Awas ulah ngalamun puting naon ieu teh. Puting beliung. Lain puting nu make tiung.
Ulahi hancur eta imah 70 imah hancur. Ditanyakeun kunaon ieu mah? Hancur teh ngalukur eta bae nu 70. Belah ditu kampung nu belah dituna aman. Belah dieu aman, belah ditu aman. Ditanyakeun ternyata penghuni nu 75 eta bangkir-bangkir Bang Emok. Maning ke si Haji aing 7 bulan deui. Ah, tobat nih cuma balik jadi aing mah beresan anu. Arek dilunasan. Dilunasan ku wajib teh aja kumaha teras atraskeun deui we. Aya nu kitu aya. Aya nu kitu aya. Ulangi deui hadir sadaya. Tadi teh bikana makana wa biyakunu maya kunu bi aibi kudroti bukan sharing teman bi aibi kudroti wa irodati kana makana bisa ngaku si Allah ngusian dina bak dina bismillah bi kudroti ku kudroh kami wa irodati ku irodah kami kana makana terjadinya yang telah terjadi wa bi ku kudroh kami wa irodati jeng ku irodah kami yakunu maya kunu akan terjadinya yang akan terjadi segala yang telah terjadi ku kudroh aing jeung Allah ku irodah aing jeung Allah segala nu bakal terjadi ku irodah aing jeung Allah ku kudroh aing jeung Allah maka na ahli tauhid mah karek ningali kana bana bismillah oge geus cekap teu kudu make galau mikiran bensin mah tar ahli tauhid mah nyaose ahli tauhid mah rek kawin teu kawin sarua bae. Aduh. Ari tauhid mah rek balangsak, rek beunghar sarua bae. Rek ka ayeuna teu nyandung teu nyandung sarua bae. Ari tauhid mah nyase we. Nyase we. Cek dina pinggir juar maknun, ahlullah sakinuna tahta majalil afdar. Yang dinamakan ahli na Gusti Allah adalah sakinuna wong kang sakinah tenang nyaman tahta majalil afdar. Ih dalam sangi sore piro-piro rel putaran takdir cek takdir berem berem cek takdir hidung hidung cek takdir esok esok jadi kumaha wae mangga oh akbar ya ulangi deui jadi kumpul kami perkara dina ba'na bismillah ba titikna hiji hijina titikna ba isyarat kana wahdaniyat fidat wahdaniyat fisifat wahdaniyat fil afal anu ngabatalkeun kana kumul khomsa kamu tasil fidat kamu tasil fisifat kamu tasil fil afal kamu pasil fidat jeung kamu pasil fisifat margi ihtilaf dina kamu pasil fil afal do nya titikna ba teh hiji ieu ba merupakan pecahan kalimah manusia ketika ngajawab di alam arwah Allah nanya ka urang kamehan seluruh manusia sajagat raya tinggal itu Adam jeung Hawa tinggal itu alam dunia dikumpulkan di alam arwah sarua ditaros ku Allah Ta'ala Allah naros ke urang kamehan di alam arwah bahasana a'lastu birobikum cek Allah nanya ke urang kamehan termasuk urang salamanja urang wadoyong sarua a'lastu birobikum hey, a'lastu birobikum a'istifam asubkana fi'il nafi berarti istifam inkari mendesak kali itu nanti karena si muhotob gurung aku a'lastu birobikum araku ku aranya kabe hei kabe arwah aku ku aranya kabe bener aing pangeran aranya kabe a'las tu birobikum benerkah aing teh pangeran aranya kabe magili anna nabja nabi isbat nabi di asupan ku istifam jadi isbat benerkah aing teh pangeran aranya kabe kalu kabe ngacawab arwah bala sumuhun jadi berarti jawaban cisaranya bareng-bareng bala baru orang dia sumuhun mah. Cek cara enak kabe arwah ngajawab kumaha? Bala, tong dua kali bala-bala. Bala. Huruf digunakeun naon? Ba. Matak bismillah ieu bener teh? Ba nyambung antara ba bismillah jeung ba dina alam arwah. Matak ketika langsung eta di arwah dikumpulkeun jeung dalam bentuk saripati indung bapa urang jeung ayeuna suami istrina aya nutfah diasupkeun kana rahmahna sang jawaja 8 bulan ngandung burusut ke alam dunia jadilah seorang bayi dipangku ku bapana diajak nyarita ciluk jadi di alam arwah wah barang dibawa dibawa bawa ku bapana ciluk
Untuk ayah suka urak, urak selamanya mah hirup sod. Nyambung. Di alam arwah, di alam kubra ke alam dunia nyambung. Terus jadi itu nak budak esok di papatahan, sini ngaji keturutan. Akhirnya papangi jengba di nabis. Bismillah matakba, eta huruf tawadu. Rosam nabak ngagoler min ahwalil mutawadiin bila jeng alif ahlif ma min ahwalil mutakabirin tatawul takabur urang temenang takabur salah satu anu ciri takabur mah urang salamanya nutara kapangaj ayah nutara kapangaj ya ayah nutara kapangajian ayah kitab tebong maca tebis nanya kentar pegawaian dorak balik kapangajian tara sok malam naon di dia tersalah Habib pengawasan malam jom di Taluk Agung sok dinten naon salasa di Al Jazira dinten naon kemis jadi berarti anu salasa aya anu kemis aya anu Jumat aya anu Rebo aya poe nama aya madrasah lega kiai nama maca kitabna bisa kitab kiai loba amangna sok aya melo. Aduh, makana dina maulidan saur Sayyidina Umar mang maulidan teh ajang kemuliaan man azoma maulidan nabi ye sallallahu alaihi wasallam pakot ahyal islam man azoma sajelma azoma ngagungkeun kana maulid nabi datang kana maulidan sarangku habaib di panitiaan disiapkeun ka tuangan bahkan mungkin ka teu dibarok dibongsangan satu acan bubarna di prasmanan aya ka tuangan aya leueuteun bari disiapkeun cenah geuningan panggung-panggungna persiapan lampu-lampuna harurungan sadayana aya persiapan amang hadir ngupingkeun tausiahan ikut marhabaan ikut shalawatan maka saur Sidra Umar nu kitu pakot ahyal Islam sungguh nyata jelema eta ngahirupkeun kana agama berarti salah satu momentum hirupna agama Islam teh ku sebab aya maulid dina maulidan aya pengajian dina maulidan aya ngalem ku marhabaan dina maulidan aya ngalem ku shalawatan dina maulidan aya ninggal ka habaib nu suci dina maulidan aya tepang jeung wajah kiai dina maulidan aya ningali kehidupan santri aya cenah silaturahmi sareng famili ieu merupakan ihya'ul islam ngahirupkeun kana agama islam nikmat resep teh ridho teh amek teh amek moal ngamekan moal geus telah tadi teh kumpul dina bakna bismillah lanjutkeun surahanna bismillahirrahmanirrahim wungkul kadat Gusti Allah teu ka selain Gusti Allah sifatan Gusti Allah teh mamang ar-rahmani ai al-munimi Gusti Allah teh anu mapari nikmat nikmat di dia margi usina rohman ziyadah daripada lapad rohim ay almun imi bijalail ni'am idopat sifat kana mausuf ay bini ami jalail kunimat nikmat anu poko urang kota menyebutna nikmat primer santri menyebutna nikmat usul ahli balago menyebutna nikmatul ijad mana usina lapad rohman pemberi nikmat agung mana usi pemberi nikmat agung hiji kan nikmatil wujud badal Adam nikmat tu paling pertama keur ka urang kabehan urang salamanya al wujud badal Adam breh urang aya di alam dunia badal Adam urang teh asalna mah eueuh teh ya tadi geus prosesna di alam arwah menuju ke alam nutfah ti nutfah menuju kana mudgoh tina mudgoh kana alaqoh hakarek burusut ka alam dunia wujudun badal Adam urang aya asalna mah urang teh eueuh sedangkan antara ayah jeung eueuh merupakan jaij akli jeung ahli tauhid rek aya eueuh rek eueuh oge heug urang salamanya teh rek aya heug rek eueuh oge heug teu penting kumaha tarang ngaji mah teu penting tapi Gusti Allah milih ka urang salamanya kana ayah eueuh na dileungitkeun asalna mah urang teh taun 1800 can araraya 1820 can aya 1840 mulai araraya eta mah golongan jadul zaman dulu ayana 50 araraya mulai beh dieu 60 araraya 70 75 77 simkuring aya ka alam dunia gubrak sareya urang araraya berarti nu aya di alam dunia ayeuna eta teh asal nama eueuh ayeuna ai
Mang pikiran asal eueuh jadi aya. Padahal aya jeung eueuh teh sarua. Rek aya heuk, rek eueuh heuk. Ya sih wujuduh fil akli tarotan wa adamu tarotan uhro. Rek aya mangga, rek eueuh mangga. Tapi geuning buktina aya. Berarti pangkat eueuhna jadi marju, pangkat ayana jadi rojeh. Perpindahan tina marju kana rojeh dilalah akli acik samsia pasti aya rojeh. Asal eueuh jadi aya pasti aya nu ngayakeun. Asal baraksak jadi beunghar dilalah pasti aya nu ngabeunghareun. Asal ayana taon cenah jomblo jadi laku pasti aya nu ngalakukeun. Asal lapar jadi wareg pasti aya nu ngawaregkeun. Saha eta teh nu ngayakeun teh? Saha anu ngabeunghareun teh? Saha anu ngalakukeun teh? Saha anu ngawaregkeun teh? Gusti Allah. Geus berarti urang teh ayeuna mah nikmat tu paling pokok-pokokna di antara nikmat tu paling nyasa, urang teh wujud aya di alam dunia ngan lapat wujud cek urang taluk agung lapat mutasakti dibuka samsiah lapat mutasakti wahina idin imma ayakuna mana wahidan au katiro pain kanal awala pain tasawso dalika mana sumia alaman wa illa pamutawat dan ini sawat afrodu diana wal khurja kalisa wa samsi wa musyakkan in kana husul fil badi aula wa qadama wa asyada binal akhor kawujud bin nisbatil wajib wal mungkin cek ajengan al jazirah kitu. Lapan wujud emang bertahap-tahap mutasakti seperti lapan nur cahaya wujud teh aya ngan aya teh rupa-rupa anu aya teh aya nu hebat. Cara sacing mang anu aya hebat sacing aya na teh penting. Panama penting penting teh henteu. Tah aya makhluk Allah anu golongan jaiz akli. Aya na teh jaiz henteu wajib, da aya wajib. Insya Allah tama wajib mah. Barang aya na selain Gusti Allah makhluk jaiz, nganu jaiz rupa-rupa aya nu aya na teh penting. Urgensitasnya jelas. Saha? Kangjeng Rasulullah. Eta mah horeng aya na teh primer, aya na teh penting. Uli daladi laulaho maduki rotkuba aslam walakada muhas sobuyuk sodu. Uli daladi laulaho ma usyikon nago kalla wala zukirohima wal mahadu. Wurid apa nantos dilahirkan tanggal 12 bulan Rabiul Awal malam Senin tahun Gajah Kubailal Pajir satu acan pajan menyingsing bari tahun 571 Masehi 20 April wurid dilahirkan saha sopo Allah di kangjeng Nabi laulahu lamun awak kanjeng Nabi madu kirot kuba mual diceritakan kota kuba mual ayak masjid kuba laulahu madu kirohima lamun awak kanjeng Nabi mual ayak kota Mekah laulahu mau sikon bako lamun awak kanjeng Nabi mual dipika senang onta laulaka lama holakul aplak lamun daya salira mual ayak alam. Mati kayak Rasul penting, wujudnya penting, menempati rating paling tinggi kepentingan Rasul. Mual ayah jagat raya, mual ayah alam dunia, mual ayah lagi tujuh petala, mual ayah hamparan ayah nak daratan jeng samudra, mual ayah tata surya, mual ayah antariksa, mual ayah jin jeng manusia. Lamun ayah kang jeng Rasulullah. Geus eta penting jeung penting-penting. Oh, berarti paingan dimaulidkeun, paingan dirayakeun, paingan disolawatkeun, paingan dimarhabakeun. Paingan merupakan sumberna iman, paingan sumberna ihsan, paingan sumberna Islam. Da geuningan kanjeng Rasul mah wujudna teh penting. Abana maulidu anti bi unsurihi ya tiba mubtada'in minhu wa muhtatam. Abana ay adharo Gusti Allah ngadohirkeun mauliduh ulah jadi fa'il mang margi lapat maulid isim jaman lamun isim makan teu meunang ada mau fa'il tina isim jaman isim makan berarti istad abana kana maulid istad ayat akli istad ayat akli. Hai adharallahu fi waqti wiladatihi Gusti Allah ngadohirkeun dina malam kelahiran kangjeng Nabi antibi unsuri antibin unsuru antibin unsuro yen rasul mah unsurna teh suci. Rasul mah unsurna teh suci asa rasul mah suci
Dina kitab Al-Khosaisul Kubro Al-Hafid Imam Jidin Suci muniakeun kunaon rasul disebut suci sabab ibu nama rasul nikah mini akhir rasul nikah buit bawa rasul nikah taroku sifat hafalam Yusif sadayana nini aki rasul matanya nusipa ayah ulama leken mapai silsilah rasul ramana akina buyutna baona jangan wareng kait siwur tupang galeng bublek bublek galur bublek galur sadayana etan nikah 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 harta 500 500 tinggal mankulah ada kitab Al-Khosoi Sol Kubro penyarios Imam Jidin Syuti gelarna Al-Hafid katalan di atas 40.000 hadis tata sadayana suci no margina margi sadayana nini aki rasul manikah bini kahir islamiyah tarok kusipah ke air uka cipratan kusipah perzinahan ke ayah beda jeng suka raja suka bumi kue kemis kawin akad jumat sabtu minggu malam senin ngalahir ke bicara orokna kusibina kajingan ajingan punten pangjampengan orok nah orok usaha nu kamari kemis nikah na ibu ramana ajingan tinggal ngulang piraku kamari kemis akad ayana jumat sabtu minggu malam senin ngalahir ke piraku dijawab si Ibiran teh dengan jawaban yang ya sarua jaman kiwari nyebut teh akang ajengan par ayeuna mah serba cepat ararengal ayeuna mah ajengan kitunya canggih ajengan ayeuna mah disasaruakeun di masalah teknologi ajengan yeuh ka pungkur mah ka Mekah teh berangkat 14 dinten dina kapal cai balikin 14 dinten dina kapal cai di jalan teh 28 dinten sabulan we pokona mah jeung di Jakarta nama ayeuna mah naik Boeing 747 Bandara Suta Soekarno Hatta lepas landas menuju Bandara King Abdul Aziz maka memakan waktu penerbangan 9 jam 15 menit engal ajengan ayeuna dibawa kana kapal ajengan kapungkur mah pandan wangi tandur tuh di daerah Jamudipa Cianjur timulih tandur naon cenah geuningan lembar bini tapi ka panen teh geuna pulan ajengan ayeuna mah IR sajana geuna popat 3 sasi ajengan engal ajengan teh urusanna bawa kana pare kieu teh iya kumaha urusanna kawin poe kemis ngalahirkeun cenah poe sareng mah ya teh ayeuna mah serba engal dibawa kana tanur kitu ajengan ayeuna mah serba engal ajengan ka pungkur hayang ngobrol jeung urang Mesir korespondensi dalam bentuk surat menyurat wah kudu ka karak sabulan kirim surat sabulan kirim karak ka harti 2 bulan ayeuna mah langsung pan WA SMS bang bisa live streaming bisa langsung ningali patal-patal jeung urang Mesir ge ngobrol ayeuna mah engal ajengan tanya kayak gitu kamari kemis akana jumat sabtu minggu akhirnya mengisir engal kira-kira di salamanya ayah gitu ayah no gitu di kandung anak ayah gitu ayah engal sih power khawatir udah lama kali itu udah resesi dunia perputaran semakin cepat kurang nikah waktu jauh diri kira ceritai kan jauh kita iya mah kalau kita gitu mah tai weh engal aja bahaya makana hadirin sadaya pesan spirit daripada maulidan raksa jaga anak urang pamajikan urang kadeku pusakum wa ahlikum naro pamajikan jeung anak tongsok di antepan boga anak parawan pamajikan tutupan orat namang cik sapina hoge wa auratul hurroti jami'u badaniha ari orat awe merdeka seluruh badana ditutupan oh berarti dia inget ayah santri mah daya bab taksim oh berarti oratnya ayah awewe nu merdeka ayah awewe yang tidak dijajah udah malin abi dan amat tuh diurang ya awe teh ayah awe anu merdeka awe anu terjajah naon ciri na awe merdeka anu nutupan seluruh jasadna oratna hareupeun lalaki goer mahram nu kitu wanita yang merdeka berarti awe ningalikeun oratna rambut katingali haluhurna bajuna yukensi kanapna rokna rok mini
kira-kira eta merdeka apa terjajah? Terjajah. Terjajah. Sedangkan kamakala Bung Karno, penjajahan di atas dunia harus dihapuskan. Karena tidak sesuai dengan pri kemanusiaan dan pri keadilan. Kemerdekaan adalah hak segala bangsa. Merdeka! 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 Amajikan, itu baru orang. Iyo maawewe naik FU bali luhurna open cup buk di Beureuman. Yeuna you can see kelek katingali hanapna rok mini naik open eta mobil motor FU set di jalan aya sore-sore. Anjingan keur mawa mobil kijangna disalip ku eta awe set. Teu anjing subhanallah. Aduh eta anjingan subhanallah. Tunggu sieun tabrakan. Direret doraka. Kumaha didinya eta? Geus eta ajingan langsung nyalip eta we. Sae kumana set? Heureun eta we. Turun ajingan carekan. Siapa Islam lain? Islam. Kunaon kitu? Tutup mah orang teh. Nah, gitu kunaon? Aing enggak bisa. Ayah gitu ayah. Ayah gitu ayah. Salah awe, salah ajingan. Salah awe, salah ajingan. Salah dua nana goblok. Ini enggak bisa. Tapi udah normalnya. Eh, kumaha teh? Itu bilang aku tidak bisa ya pandi bukan kabin. Ulangi deh siap tutupan orang, tutupan sok ayah awet deh tutupan orang itu sebab gaya musim Elzata Zoya, Jauki dan Siti Hajar, Hijabel. Nah mana nak make kerudung nate formalitas, awas kudu tembus nutupan orang bari raksa dohir batina. Saletik-saletikkan, tina awas. Naon cina, hal-hal bersifat maksiat paharaman. Ratifikasi seperti zaman awe kiwari. Neng, ku naon dicindung. Isin ku Allah. Neng, ku malamu dicium. Insya Allah. Teling, teling. Ulangi deh adik saraya. Kalau tadi, jadi rasul luar biasa. Saudara silsilah aja nama nikah, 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 nikah. Matak di dia sumping karena masalah habaib. Ida toba aslul mar'i tobat buruhu. Gabungan habaib mah, rasul mah, tidak itu lagi. Suci, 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 suci. Sehingga orang dituntut kudu nyaho karena silsilah rasul. Wajib kajalma Islam na uningan undayana na jeng nabi utusan Allah Muhammad putra Abdullah Abdullah putra Muthalib Muthalib putra Rahashid Asim putra Manaf Manaf putra Naku Soy Kusoy putra Nakila Kila putra Namurro Murro putra Nakaab Kaab putra Naluai Luai putra Nagolib Golib putra Nabihir Bihir putra Namalik Malik putra Nanador Nador putra Kinana Kinana putra Huzaimah Huzaimah putra Mudrika Mudrika putra Nailyas Ilyas putra Namudor Mudor putra Nanizar Nizar putra Namahad Ma'ad putrana Adnan wajib eta urang terangna oh sabda kadayana suci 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 min adami wa ila abi geus bisa Nabi Adam ni Siti Hawa ila abi jeung Raden Abdullah Siti Aminah Buya eta sadayana nikah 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 binikah Islamiah makana jadi suci ida toba aslul mar'i tobat puruhu ketika cikal bakal suci atuh kadieuna para habaib sadayana suci alhamdulillah kampung Salamanja kacalikan ku Habib Duriyah Nabi dengan gelar Al-Musawa dengan kabilah Al-Musawa alhamdulillah suci ila yaumil qiyamah ahlu baitil mustofa at-tuhuri hum amanul ardi fad-dakiri
Subhudul anjumi zuhuri mislama qadja api sunani wasafinulin najati ida kipta mintu pani kulli ada. Eta kamu para habaib. Sekarang kamu habaib tinggal tafsir surat Ar-Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Marajal bahroini yaltaqiyan bainahuma barzahun la yabghiyan fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban yakhruju minhuma lulu wal marjan fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Hadirin, ieu tafsiran surat Ar-Rahman ditafsirkan ke Ibnu Hamdun tinggal di akhir Alfiyah nya keur nafsiran wa alihil gurril kiramil baroro. Dirinya bahwa marajal bahroin, apa itu bahroin? Bahroin teh dua manusia yang seperti dua samudra. Saha eta? Sayyidina Ali sareng Siti Fatimah Tazahra al-Badud. Sayyidina Ali kal bahri, Siti Fatimah kal bahri. Matak marajal bahroin seperti dua samudra. Saha Sayyidina Ali jeung Siti Fatimah. Saha Siti Fatimah putrina paduka Rasul. Sayyidina Ali putra Abu Thalib. Eta sadayana, aliat ulangi, eta dua nana, Sayyidina Ali jeung Siti Fatimah bahroin seperti dua samudra. Lantas eta yaltaqiyani. Naon yaltaqiyani? Kinayah tina pernikahan. Siti Fatimah di usia 17 tahun mancat ke 18, Sayyidina Ali di usia 22 tahun mancat ke 23 nikah. Pernikahan Sayyidina Ali Siti Fatimah indah. Sebab wong sarita para sahabat daftar ka Kanjeng Rasul, hayang ke Siti Fatimah. Sayyidina Abu Bakar daftar, Sayyidina Umar daftar, ngabring hayang ke Siti Fatimah. Jika ayah puluhanana para sahabat ngabring daftar hayo ka Siti Fatimah. Jadi zaman baheula mah mun aya parawan ngabring aki-aki daftar teh teu era. Ngabring teh abdi daftar, abdi daftar, abdi daftar. Kesah anu diterima mana mah. Nya. Saurang Kanjeng Rasul silakan para sahabat daftar ka Siti Fatimah, panitia penyelenggarana adalah Sayyidina Ali. Ngabring ka Sayyidina Ali. Ali daftarkeun ka ulah, siap Sayyidina Ali. Sayyidina Ali dijadikan panitia penyelenggara pernikahan Siti Fatimah. Ayo, Sayyidina Ali sahan, siap daftar. Woi, Abu Bakar, Sayyidina Umar, terus ngabring, sahabat dituliskeun ku Sayyidina Ali. Beres, sahajna itu daftar teh. Beres, eta 80 mah. Sadayana hoyong ka Siti Fatimah. Betapa teu hoyong ka Siti Fatimah, putri belahan jiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siti Fatimah sarita dipinang, dipikahoyong ku sahabat seur. Tadinya Sayyidina Ali tos beres nyatakeun sebagai panitia penyelenggara pidato. Hei para sahabat, sadayana para calon-calon kandidat untuk menjadi suami Siti Fatimah, hadir saya nak ngumpul. Ayeuna geus Sayyidina Ali kaula sebagai panitia aya pengumuman. Pidato. Hei para sahabat, anjeun kawehan maksud tujuan bagus hoyong ka putrina Rasul Jungjunan. Tapi perlu anjeun terang bahwa anjeun ieu kaweh ka kaula ngadaftarkeun seseorang. Seseorang yang mana dengan seseorang itu saya sendiri pun tersiksa karenanya. Selamat nyarolong. Ada apa ya? Kok panitia ngomongnya begitu? Sinali kumaha itu maksudnya? Anjeun kabeh ngabring nanyakeun Siti Fatimah. Padahal kaula pun sebenarnya memikirkannya. Wah, ternyata panitia ikut pulang. Langsung gerebek ke Kanjeng Rasul. Gusti, keur Sayyidina Ali teh kitu nyariosna. Tos tercatat di loma pun caroge Siti Fatimah teh anu layak diwanti Ali bin Abi Thalib. Langsung sahabat mundur. Kabe mundur. Atuh nya kuasai Sayyidina Ali mah moal kuat. La pata illa Ali wala saifa illa Dzulfiqar. Anta minni bimanjilati Harun indah Musa ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Luar biasa. Enggak sebenarnya lah, mau beres aja. Langsung kami mundur. Maka tidinya ya letak ya ni nikah Siti Fatimah ka Sayyidina Ali. Masing-masing dua manusia bahroen seperti samudra. Bainahuma barjahun la yabghiyani. Bainahuma antawi Siti Fatimah jeung Sayyidina Ali barjah. Tafsiran Ibnu Hamdun barjah ai hajib. Sayyidina Ali punya benteng, Siti Fatimah punya benteng. Layab giani teu pernah bagoy, teu pernah lacur, teu pernah maksiat. Wih, dua manusia hebat, mulia seperti Sayyidina Ali Siti Fatimah teu pernah maksiat. Sayyidina Ali masyhur gelarna teh karomallahu wajah. Naon ai hartosna karomah wajah? Dua tafsiran. Hiji, Sayyidina Ali teu pernah ngungkeulkeun tarangna kana patekong, teu pernah Sayyidina Ali kana patekong. Sina Umar mah pernah heuleuh kituan. Sina Ali teu pernah. Sina Ali di usia 10 tahun, Kanjeng Rasul usia 40 tahun. Lah, Kanjeng Rasul Sina Ali 10 tahun, Kanjeng Rasul 40 tahun jadi nabi. Maka Sayyidina Ali mah di usia 10 tahun teh dijadikeun anak asuhan Wahyu. Jadi ge aya anak asuhan Mang Wahyu.
Sayyidina Ali layam biani, teu pernah maksiat. Siti Fatimah sami layam biani, teu pernah maksiat masing-masing. Sayyidina Ali teu pernah anjeunanana duga gelarna karomallahu wajah. Naon cing? Teu pernah ningali orat sorangan. Teu pernah amang digeleneng ke bonteng. Hasilna panjangan bonteng. Luar biasa. Iya, iya. Sayyidina Ali, Siti Fatimah sami al-batul. Apa al-batul? Al-i'rad amma siwallah. Marengos ti selain Gusti Allah. Sadayana waktu Siti Fatimah ka Gusti Allah. Hedna teu pernah saumur-umur nipasna lahdotan anu ku sagejrotan. Luar biasa. Yal Takiyani nu mulya jeung nu mulya, Yal Takiyani nikah di usia Siti Fatimah 17 tahun, Sina Ali 23 tahun nikah. Akhirna ya ruju min huma lulu, keluarlah ternyata pernikahan mulia. Apa itu lulu? Sayyidina Hasan bagikan permata, wal marjan unsur deui Sayyidina Husain bagikan marjan. Amang nyobar jete sirup. Sayyidina Ali punya benteng, Siti Fatimah punya benteng. Layab giani teu pernah bagoy, teu pernah lacur, teu pernah maksiat. Wih, dua manusia hebat, mulia seperti Sayyidina Ali Siti Fatimah teu pernah maksiat. Sayyidina Ali masyhur gelarna teh karomallahu wajah. Naon ai hartosna karomallahu wajah? Dua tafsiran. Hiji, Sayyidina Ali teu pernah ngungkeulkeun tarangna karena patekong, itu pernah Sayyidina Ali karena patekong. Sayyidina Umar mah pernah hulung gituan. Sayyidina Ali teu pernah. Sayyidina Ali di usia 10 tahun, Kanjeng Rasul usia 40 tahun. Lah, Kanjeng Rasul Sayyidina Ali 10 tahun, Kanjeng Rasul 40 tahun jadi Nabi. Maka Sayyidina Ali mah di usia 10 tahun teh dijadikeun anak asuhan wahyu. Jadi ge aya anak asuhan Mang Wahyu. Sayyidina Ali layam biani, teu pernah maksiat. Siti Fatimah sami layam biani, teu pernah maksiat masing-masing. Sayyidina Ali teu pernah anjeunanana duga gelarna karomallahu wajah. Naon cing? Teu pernah ningali orat sorangan. Teu pernah amang digeleneng ke bonteng. Hasilna panjangan bonteng. Luar biasa. Iya, iya. Sayyidina Ali, Siti Fatimah sami al-batul. Apa al-batul? Al-i'rad amma siwallah. Marengos ti selain Gusti Allah. Sadayana waktu Siti Fatimah ka Gusti Allah, hedna teu pernah saumur-umur nipasna lahdotan anu ku sagejrotan. Luar biasa. Yal Takiyani nu mulya jeung nu mulya, Yal Takiyani nikah di usia Siti Fatimah 17 tahun, Sina Ali 23 tahun nikah. Akhirna ya ruju min huma lulu, keluarlah ternyata pernikahan mulia. Apa itu lulu? Sayyidina Hasan bagikan permata, wal marjan unsur deui Sayyidina Husain bagikan marjan. Amang nyobar jete sirup. Lulu teh Sayyidina Hasan bagikan marjan Sayyidina Hus, Sayyidina Husain. Akhirna nyambung ke Habib di dieu. Dari Sayyidina Hasan turun marga-marga Al-Jilani, nyambung jeung Kangjeng Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kangjeng Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani anu kula aya dihaolkeun eta Habib dari gelar Al-Jilani ti lungsuran Sayyidina Hasan Al-Hasani. Sayyidina Hasan mamang keur mah kasep putra Rasul, putu Rasul, putra Sayyidina Ali sareng Siti Fatimah bari dangdosna rapih. Sahingga dina kitab Nujhatul Mutaammil lil Mutajawwid wal Mutahhil dicarioskeun Sayyidina Hasan nikahna 200 kali. Aya hiji kampung anu nyiapkeun imahna, nyiapkeun parawan. Setiap imah nyiapkeun parawan. Pangarsa Sayyidina Hasan punten hoyong putri ibu oge kagiliran. Luar biasa kawin ke imah. Ayah, ayah, ayah. Beres dirinya imah il gajin. Sadayana satu kabu eta parawana kedah Sayyidina Hasan. Luar biasa. Terusnya satu pakai jas. Oke Muhammad pakai jas satu. Oke tua egois. Itu daftar iman itu biasa. Ulangi. Keur kasep dangdosna rapi. Sina Hasan. Keur goreng kucel deui. Hirup deui. Kadua, eta Sina Hasan. Ti Sina Hasan aya marga Al-Jilani, Kang Jutuan Syekh Atawisna. Waduh, di aya di hawal geuna Tuan Syekh Mang, tinggal dina kitab Patawi Hadisiah.
kullu ma jaza lil anbiya'i mu'jizatan jaza lil ka'auli karomatan. Setiap segala aktivitas kemoheran, keistimewaan anu terjadi ke para nabi sebagai mujizat bisa terjadi ka para wali sebagai karomat. Tadi guru urangnya Kang Asep pas ngabahas tentang Bankoba kan dikuan se di mana aya hiji awewe anu mangkat ka leuweung eta awewe dipikeun hayang ku hiji lalaki nu jomblo jiga. Lagi lalaki eta hijina kurang hiji neon eta. Nya dituturkeun ka leuweung di leuweung rek diguna sita eta si awewe ku eta si lalaki teh ngan eta awewe cinta ka paduka ka nyutuan se anjeun gegeroan nya ya gosalodom. Agis ni, langsung aku pikir bukan cintuan saya. Anjuran menuju abdas payunan cagelingan bumi payunan majlisna ayah didinya ayah nak semacam kulah parantes anjuran abdas menuju abdas aku pikir tahu gegoran tiluhur tiluhur jauh ke cida aku pikir ku anjuran langsung bakiakna dilemparkan ke tahu anu ngabredag sampai kalah laki menikah guna si tanah payah selama pada harita. Eta merupakan Habib gelar Al Jilani dari Kang dari Sayyidina Has. Sayyidina Hasan. Sayyidina Hasan aya marga Al Anggawi. Saha urang dieu sok jarah ka Madura. Di Madura beres Madura aya Kabupaten Sumenep. Beres Sumenep langsung laut, ngalewatkan jalan rakit ka ditu dibawa ka Pulau Kalianget. Di Kalianget aya dirinya Syekh Yusuf. Kalianget horeng eta teh Habib margana Al Anggawi. Eta Syekh Yusuf ternyata makamna lain hiji tapi tilu. Satu di Makassar sok disebut Syekh Yusuf Makosari jelema mah nu di Madura Madura keneh. Eta horeng Habib gelarna Al Anggawi. Horeng Syekh Yusuf ka hiji di Kalianget, kaduana di Makassar, Syekh Yusuf Makosari ka tiluna anjeunna pernah ka luar negeri di South Africa, Afrika Selatan. Salik dirinya anjeun dakwah ka orang Afrika anu asalna saperti binatang ayeuna loba Islam dirinya gara-gara dakwah Syekh Yusuf Al Makosari. Horeng eta teh anu tadi tadi keneh nu di Madura eta, nu di Makassar eta, nu di South Africa ge eta. Eta Habib gelarna Al Agawi dari Sayyidina Hasan. Luar biasa. Ti Sayyidina Husain suur mana cenah di dieu Al Musawa. Merupakan runtuyan ka Al Habib Mundir Al Musawa. Terus aya Al Haddad, Al Attas, Jamalul Lail, Ba Umar, Al Jadri, Al Jubri, tas aya bin Sahab aya di berarti bin Yahya aya di berarti Al Attas aya di berarti karjuna teh BSA bin Syekh Abu Bakar urang salaman jage BSA bangsa Sunda asli saya mang merupakan satu daripada intan berlian anu aya di Salamanja aya di Kadupanda aya para habaib mudah-mudahan urang kabeh sing kabagian berkah amin luar biasa ayeuna dihawalkeun saha nu dihawalkeun teh namina Abah Habaib Al Habib Abdurrahman luar biasa doh dihawalkeun ari Amang Bapak Amang Hansip teh dihawalkeun Bapak Habib oge anu jelas Habib mah aya dina jaminan dihawalkeun aya urang kadupana ku teu inget ka bapana teu inget ka ninina teu inget ka akina tara dihawalkeun aya giliran anak mah dibere cenah ku bapana sawah diperebutkeun warisanana tapi tara inget ka bapana haolanana tara inget natusna teu inget 40na kadang teu inget kana 7na kadang-kadang teu aya maju melina diburangus aya nama di Bogor aya gerakan anti marhaba gerakan anti manaki gerakan anti maulid gerakan anti tahlil gerakan-gerakan hapus ulah aya 7na ulah aya jumeli ulah aya 40 ulah aya natus ulah aya haulat diburangus ulah aya manakiban ulah aya marhabaan ulah aya nisfu saban ulah aya asyura ulah aya kadituna teh naon cenah bulan rawatin husabannya ulah aya rebo kasan ulah aya isomilan ulah aya diberangus sabe atuh bangkrut ye order eta-etana diberangus deh kira-kira di kadu barang ayat anu gitu mohon amankeun awas tolong proyek ieu jangan diganggu ulangi deh jadi pangpit mulanya pang penting-pentingna wujud adalah wujud Kangjeng Rasulullah aisanapun Rasul mang saha sanapun Rasul mah para ulul azmi Ibrahim Musa Isa Nabi Nuh disingkat 5 jadi mimin Muhammad Ibrahim Musa Isa Nuh mimin sanapun ulul azmi 25 para Rasul anu wajib urang apal tafsirna Adam Idris Nuh Hud Saleh sampai ke 25 sanapun 25 313
pasukan Rasul anu sadayana termasuk Nabi Daniel, Nabi Jirjis nya eta nabi-nabi anu 13 diberi wahyu diirsal ka umat eta merupakan sanapeun kanjeng Nabi. Sanapeun 13 124.000 nabi, wakila 240.000 nabi. Setelah eta lungsur derajat manusia ka para sahabat. Ka para sahabat. Sahabat 124.000. Pangutamana Sayyidina Abu Bakar, lungsur ke Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Rasul Jubair bin Awam, Thalhah bin Ubaidillah, Said bin Jabir, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas. 10 sahabat Al-Basrah bil Jannah. Lungsur tibere sahabat ka saha? Tibere sahabat tos aya ka para tabi'in. Tabi'in teh santri sahabat. Tabi'in salah dunia seueur ngan panghebatna Imam Hasan Basri, Imam Qais Al-Qarni, nya. Tah sidinya Ari Imam Hasan Basri golongan ulama dohir, Ari Uwais Al-Qarni golongan ulama batin. Kanto Sayyidina Umar anjeunna dipasihan wasiat ku Rasul, lamun anjeun kedatangan pamegat anu datang nanti Yaman bari tandana kieu-kieu eta pasti pamegat soleh Uwais urang kampung Koron. Salamkeun ti kaula, pasikeun sorban jeung baju kaula ka anjeunna. Tingali Sayyidina Umar jeung para sahabatna ulung, urang mah teu dibere. Awas mang, rezeki orang soleh lain lagi. Kayak gitu pan ya. Wah, itu pan acara kiai waktu tahlil pan kiai mah beda waktu tahlil deh. Ayo ama mah dina jelas ning rokok lagi NPO. Mana kiai mah propos. Itu can aja itu. Kiai di ditu ya mah. Jadi dia di antepan. Ulangi deui. Saya kelas kumaha eta? Saur Sayidina Umar salam ti perkara Rasul ka Sayid Uwais jeung carioskeun saur perkara Rasul pangnyapaatankeun umat kaula di poe kiamah. Setelah sapaat Rasul dibuka, sapaat para nabi dibuka, sapaat para wali anjeun di atas wali anu unjul, maka pek pangnyapaatankeun umat kaula saur Rasul. Saur Uwais Al-Qarni hampunten salam ti Gusti Rasul katampi. Ia cenah geus acuk salam-salam barak atampi, ratu anjeunna dipatung kana panama-pana wajahna bari nyarios perkawis nyapaatan anu ka percanten jeung Rasul di poe kiamah, insyaallah abdi siap nampi ngan anu bakal kasapaatan ku abdi hanya separoh umat nabi, separoh deui mah ku abdi bari diwakilkeun ka saha 500 tahun aya akan datang akan lahir ka alam dunia Abdul Qadir Al-Jilani. Oh berarti ieu merupakan luar biasa. Uwais Al-Qarni geus terangeun bahwa 5 abad kemudian bakal lahir dari negara Jilan seorang wali hebat pangkat Maqtubul Gaos Kangjeng Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Nyaholkeun ayeuna berkahna urang singgah bagian. Amin. Tangke di poe kiamah kanjeng Tuan Syekh bakal ngajega. Ngajega nya caket ka neraka. Neraka. Ditinggali teh saya osok mana kiban langsung tahan mana kiban ya mah dari tarah aja kalau sini kan orang jadi insya Allah besok mana kiban mah dijaga nggak nyetuan sih ini gue si jati kamu kagum tarah lah kalau gue tarah mah plus plus lama dan terjadi ilaihim jika murid kaulah ayat di masrik kaulah ayat di maghrib minta tolong ke kaula, tolong dan jangan asli nih, tolong maka entah tangan kaula belakang ngebesat anjang celak keselamanya gimana sih ya, putsal wae itu umat murid kang jeung Tuan Syekh bakal ditulungan. Heeh jeung siapa tuh hayo pusal. Heeh geus. Nah, eta murid jeung Tuan Syekh. Urang sing keberkahan. Tidinya jeung saraya ti golongan tabiin lungsur ka atba tabiin. Atba tabiin salam dia seueur. Tah, ngan pangnyongcolana opat jalmi. Cina Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Hambali. Eta tos teu aya lungsur ka sarapeunana ashabul wujuh Khadi Abu Bakar Al-Baqilani sareng Imam Al-Isfirain ya tahu bisa lusur ka mujtahid madhab Imam Ghazali Imam Waini Imam Haramain lusur ka mujtahid fatwa Imam Rafi'i Imam Nawawi lusur ka mujtahid tarjih Imam Ibnu Hajar Al-Haitami Imam Syabuddin Romli ya lusur ka para mualifin tah jadi turun menurun tah urang kitu sarua tah turun menurun terus weh jadi Rasul bagaikan matahari
para nabi sajian bagaikan bulan, para sahabat bagaikan bintang, para ulama bagaikan lampu, lampu itu rupa-rupa, neon ayo 1 juta watt, imam syafi'i mah 1 juta watt, yang gojali mah 500 ribu watt, yang menawai mah 210 ribu watt, ibnu hajar mah 100 ribu watt, terus ke dia, terus. Harus kami 10 ribu watt, dan 1 ribu watt, nah, kayak media-media, Ustaz 5 watt. Kalau jawab teh, ulama letik deh, tau, kamu tau mah lilin, santri lilin letik, kamu tau mah. Kalau jawab teh, uing mah langsung aja seminggu dua kali, cika-cika gitu mah. Cika-cika, oh, apa deh, ngaji sekali tiru bulan lengit. Ampun, dia jelama kambana itu. Ampun. Terojo teh si Amang. Kang Uima tarang ngaji. Wah, laleur hejo. Nu tarang ngaji mah laleur hejo. Mata rugi nu tarang ngaji rugi? Rugi. Luar biasa. Untung dia pesantren. Alhamdulillah, Taluk Agung pesantren, Al-Jazirah pesantren, alumni Mamatok Agung seuri di mana-mana buka pesantren. Alumni Wardayani, alumni Andidom, alumni Cengkareng Cibeureum di mana-mana buka pesantren. Alhamdulillah. Matak urang dia kudu resep ka santri. Saur aawaru doyong santri mah manuk surga. Lamun hayang manuk surga apa mana tuh? Golongan santri? Keuneh gonrong mah. Eta mah lain awak nu gonrong eta lain teu rapi, ku teu kaburu dicukur. Hay wae ngapakeun. Cukur ge teu kaburu. Wah, wakbar. Tah, hadis saya. Kudu resep pasantren. Suruh mama bari picung gendur putrang gendur, mama gendur. Santri teh batur ibadah. Lamun aji ngan teu boga santri, teh ibadah jeung saha? Mapai-mapai masyarakat diajak berjamaah era moal. Era tuh. Kabungkus sing beuri ka aji Kang aji ngan duduk. Waduh, dikobong sama apa yang bae berjamaah. Tah, ditahan purguru. Eh, apa ya, bae? Tah, kabungkus purguru leukeun. Salam mapai, bukakeun pantona, geuingkeun jalmina kitu bae. Wah, sing beuri mana geus teu kabungkus kitu. Langsung ge mapa jalama we udang lewat ulun turkeun langsung ka masjid di masjid ngampar santri hares dimulai lawang pintu demi kana paimbaran teh pinuh santri jeung ka 800 pinuh aduh ye santri geger jam 5 sampai 4 udang hayu siap salat berjamaah beriak langsung narang tuh pindah ngomong SDI parah kira-kira di Teluk Agung gitu deh oh hati oh bang udang aduh ampun mang santri ya kudu musti kudu bure urang boga santri hiji dua tiroge eta sarua bae mama sarang atos nyarios wajma huma bi aqulin intabi'a malaisa wahidan takun mutabi'a mang wajma huma lapad nafsun lapad ainun ketika dijadikeun tauhid di nutasniah tara ilutasniah tapi sok jadi jama ja ajaidani anfusuhuma taran nafsahuma kunaon sabab dua ge direken loba boga santri dua asa 2000 dua santri ayeuna buah-buah jadi ulah besar kesannya 1000 2000 tuh lima boga santri tilu ah aing putus asa aja deh geus belum tikar ah naik jadi grab online we ah awas musti santri luar biasa ayeuna sok ngahina ka santri wah cina santri mah budung Allah kawalat tuh ngomong gitu eta lain budung kaligrafi surga kaligrafi surga ke lamun malaikat nanya di bulan kiamat kasih amang lu pernah ngaji Teluk Agung siapa pernah pesantren tolong jawab tinggal dikira bujur malaikat siapa kira ngajin bujur dai nya bisi teu apa teh 1 mila hero satri mata kamari ku Presiden Jokowi diresmikeun hari aduh hebat satri santri penulisna dalam ejaan English ditulisna Sundri sabab aya bahasa Inggris mah nipu ditulisna Sun macana San itu nak Sun Tri macamana santri. Kenapa disebut Sun dibaca San San matahari Tri nomor katilu. 1, 2, 3 Santri tingkatan katilu di matahari. Rasul matahari pertama anta Samsun anta Badrun anta Samsun antum Samsung. Kaya Rasul mau mata cukup sadunya hiji. Beres Rasul daya al ulama warasatul.
Iya, ulama pewaris Nabi, matahari kedua. Mau jadi ulama lamun teu dina pesantren heula. Lamun teu dina pesantren heula, berarti santri. Santri adalah matahari ketiga. Pantas disebut santri, matahari nomor. Hidup santri? Buduk tinggali. Aduh. Matak mang ka santri kudunya? Kudunya. Ayah Banjar, Ayah Banjar, pesantren Minhajul Karomah. Banjar, Mama Banjar, Gaduh Putra, Ayah Banjar, Gaduh Santri, Mama Suhaimi, Bandar Rincang, Gaduh Santri, Abah Usu Caringin, Gaduh Santri, ratusan santri Abah Usu Caringin. Jadi Caringin, eta pusat pesantren, Fatul Muin, ternyata di Ayah Banjar. Ayah Banjar, punya kan santri. Suraya, barudak, rumah santri di dia bebas, sawah ayah 10 hektar. So, kadinya, rumah santri di dia, hayang cengik, hayang tomat, sambelun, hayang paria, hayang tongtolang nangka, hayang nanawan geh. Daun sampe, daun gedang, daun cenah geuningan ka dina teh menes. Hegay sok kalinya. Mare, hegay bebas. Nu ayah, nu santri. Santri geus kitukeun grebeg ka beudak kula. Aya teh pan tomat ditawarkeun gitu. Ampun dasar santri. Aduh, mata ka santri kudu nyaah kudu alhasil bageur urang dieu ka santri kudu bageur. Urang panen cau aya 12 sikatnya. 12 sikat saturu ita. Sok kadinya sikatan pertama, kadua, katilu, kaopat, tasihang, nama tuk-tuk jual, tamah. Halus gede, tamah. Kalima, kagena, katilu, kedalapan, tuk-tuk, jangan kau majikan, tamah. Kasalapan, 10, 11, butitina, santri, kadiu. Terus, santri datang. Ibi, ayah, nama, kita, iya, cina, puter. Aduh, jangan perlu bayar, baru dah. Ayah, jauh, dah, santri, mah, ikhlas, nilai, ta'ala, tanawan. Hatur, nuhun, ditarima, gerbong, bunga. Gimana sate nawar teh aya geus jadi kiai karak onggo. Hayang hayang proposal geus. Sate mah NPO ge mangga. Tuh leh sate teh hebatnya. Pas geus jadi kiai eta santri, balik ka imah jadi kiai, sok dihadorotan anu mere cau butitin. Sunilah hadrati Amang Ibi, nu sok mere cau butitina alfa. Untung-untung. Makana mah urang dieu boga anak parawan kawinkeun ka. Aduh, siap Ibu anak parawan ka santrikeun? Siap. Tu ngajawab. Budug. Ulangi deui. Jadi pang penting-pentingna adalah Kangjeng Rasulullah teras ngadi ka dieuna para nabi, ngadi ka para wali. Termasuk Kang Jeng Tuasya Abdul Qadir Al Jilani. Oke dina golongan para habaib ke para habaib pada dia. Lungsur para habaib kakersa Al Habib Abdul Rahman Al Musawa. Ramakna Al Habib Reja Al Musawa. Urang naik kesempatan rencana kemuliaan. Ku anjeunna tentang maulidan. Sekali perkawis maulidan. Mang Rasul luar biasa. Mang Rasul beda jeung urang sadaya. Anti bin unsuruh. Rasul mah unsurna tina cahaya. Rasul mah tina cahaya. Unsur amang tina opat rupa al unsur cek dina waladiah al unsuru imamaun au ardun au hawaun au narun ari unsur bahan baku jisim rokap sigali makulan bahan baku jisim rokap aya opat alias urang kabehan amang aya cayan aya taneuhan aya anginan aya seureungan dina awak amang aya cayan aya jelas di luhur tina irungnya dina si kehet diharupkan aya cayan nya. Aduh, geuleuh dina capi mah. Dina irung eta musimna aduh, hayo we singgala jerok eta cai-cai wungkung. Dina awak amang aya taneuhan? Khalaqahu min turab, Nabi Adam diciptakeun tina taneuh. Matak amang sok ka nyahuan tina taneuhna, geus sakeun leungeun-leungeun ti ka hangit amuan butana. Dina awak amang aya ayeuna anginan? Hoe eta atuh bat bedrot mah kalaluar. Angin wungkul. Nawak amang aya seuneuhan? Eta aya ambisi, aya rasa murka, aya hayang ingin menguasai dunia, bahkan amak saeutik ajudan ditembakan. Kadi propam. Oh, eta teh kusap aya seuneu di dada awakna. Ternyata mang, lamun dipikir-pikir urang, unsur urang opat eta, cai taneuh angin jeung seuneu, ternyata bertahap-tahap. Taneuh eleh teuas ku cadas, cadas eleh teuas ku batu. Batu eleh teuas ku besi. Barang besi bisa ngalai ku seuneu. Seuneu di atas 600 Celcius panasna mampu melelehkan besi. Besi eleh ku seuneu, seuneu eleh ku cai. Sakitu keur kumaha gedena
lawan kehuruan datang hujan ataupun blanwir manjuran langsung padam parem hari tekeneh seuneu seuneu ere ku cai cai lelet ku angin hujan gede kacida datang angin puting beliung hari tekeneh reda eleh cai ku angin angin ternyata elehna ku tukang sate. Jadi berarti elehna angin ku tukang hidup tukang sate. Hidup tukang sate. Penakluk angin teh tukang sate. Si Domo itu cuma bisa menolak saja. Elehna angin usaha. Dan pernah angin pondok tukang sate. Si tukang sate, angin si aing bantuan, daging kudu asap. Siap bos. Aga bare terus eh. Dan pernah angin juga aing pak capek kayak dambu. Berarti yakin taluk nah angin bisa. Tukang sate. Tukang sate penakluk angin sapopoe gawe awak capek bari lungse balik ka imah bari ngitung ladang bebenangan keuntungan dagang sate karek mah prek reup sare toroyo pamajikan yane awewe Kang naon ieu teh setor burukeun mangga arti tukang sate penakluk angin elehna teh ku pamaj ternyata oh ternyata hasil fakta di lapangan melaporkan rata-rata elehna lalaki teh ku pamajikan hidup pamajikan masa ibu-ibu ternyata penakluk lalaki teh ternyata awewe nek janggut bang nyana kumis bamplang halal cenah jawara kitu wani anana gelut leungit pesona tinggalikeun ku aing peso aing leungit cabok jelemana cing mah jangan ku abdi akeun nengnya Pak Diki buser Cibeber ngobrol jeung simkuring Paji ternyata penakluk laki-laki teh bener-bener awewe abdi mangkat dina ninja buser ye user intel manena tara ningalikeun pakaian polisi padahal anggota polisi rambut gondrong make petnya dina kaluhurna make jaket levis kanapna make ayeuna celana biasanya celana juga preman padahal pistol di dieu set pistol di dieu naik ninja pet mangkat di Cianjur pas belokan pasar Suuk kalorosan dinya aya preman ke nongkrong ternyata hareupeun preman teh cai tas hujan kesepret aku pas polisi teh set sedot eta ayeuna cai karena wajah si preman langsung cipreman, gugrong, beren langsung padiki, beren ah, punten terus sengaja gua nyawa sama nasi, siya yo kaing cipu aku, siya polisi langsung kita padiki punten, pak, punten nah, punten, tinggal di polisi, ya sana sengaja, habis, sengaja, siya cipu aku, siya baru nyuruh tuh, wai kes punten-punten nyuruh tuh, wai kapalang, kalau ke pistol siya tuh, cici, wai, pak, siya langsung pistol yang taranakan rasakan tangkil lah pengen lah polisi pagi tadi serius bapak punten siapa pernah ini sebenarnya tadi hampura tadi ya lo disirat awas semut ke batu gitu jepet sih lah langsung gagal balik ke kayu mah ya ternyata gagal ayo bro balik ke kayu mah awak capek rek sare tojo bojona langsung nyarikan takang-kangkang tinggal kita pempes budak susu budak terus barangnya ayah kiri ke Alfamart cik salakina capek mau hei jangan capek ayo pasnya ayo kalau ke pesto you know cing bojona tesieun ternyata bojona mah tesieun malah ditantang ayo pistol aku ternyata yakin polisi ge geus lah anu mah ieu polisi cek si pae eta cek si pae dikira teh geus lah mana dikeun beri deui kita langsung mangkat eleh ku pama oh ternyata hidup wanita hidup kosong akhirnya mau balik dakwah galak di diri dia raja bojona lah eleh jadon aduh ya pengarang kita berikan penghormatan yang hebat kepada perempuan luar biasa nah sabab di awewe ayah jimat tayang jamu sekali musada kueta jimat barang heras bisa jadi leles barang leles bisa jadi heras tak orang jimat tete mata kumis kumang ya ngaplek aduh
Mang, pernah kejadian? Tadi teh Siti Fatimah sama Siti Ali. Sayidina Ali mitos tos rumah tangi sama Siti Fatimah. Kantos ninggal Siti Fatimah anjeuna nyusur. Naon cenah? Nyusur. Siwak. Surat, Mang. Kan awas susur tong panjang teh. Susur panjangna ulah langkung bisa jengkal. Lamun susur panjang kieu tak kosong-song. Setan ngaganung di dieu. Otak lipat gentah gitu. Ya. Betul, susur. Sunat urang make siwak. Salat 2 rakaat nganggo siwak susur lebih utama daripada 70 rakaat tanpa siwak. Susur sok kalinya. Salat Siti Fatimah sok susur nganggo siwak. Do lewat Sayidina Ali ningalikeun we. Siti Fatimah keur nganggo susur. Sayidina Ali ningalikeun we. Do lewat. Bari awas pake niat, Mang. Lawa itu sunatul istiak lillahi taala. Ah, matak hampang nyarita, matak capetang nyarita, matak kebos baham bagus, matak sakaratul maut hampang, matak cerdas katalaran. 70 faedah jusur. Baingan. Jeng, nyaingan jeng. Tadi nih. Nah, si tiba-tiba terjusur. Baingan. Iya, orang baingan. Lapar, gitu. Cing, dah. Si tiba-tiba terjusur. Sayidina Ali ningali keur, Mang. Beres Sayidina Ali. Oh, beres Siti Fatimah nyusur, simpan siwak, Sayidina Ali langsung ngojengkang, nyandak kana siwak. Siti Fatimah salat, Sayidina Ali ngagerendeng, nyarekan kana susur. Sayidina Ali, sia lamun bernyawa podaran ku aing. Aina anu melamun urang ningali keur Sayidina Ali naon nyarekan. Maneh macem-macem. Nyaingan aing. Eta lambe Siti Fatimah teh paranti aing. Kumaha sok ngunaon dolewak. Awas. Lamun ieu. Bereja podaran ku aing geus. Eta teh paranti aing. Bibir Siti Fatimah teh paranti urang. Kumaha di like kitu. Galeh gitu. Kehen sih. Naon we Mang? Pesan cepirit yang urang salamanya ka pamajikan Mamang kudu jam buru. Sayidina Ali boroning lamun aya nu ganggu ka Siti Fatimah sifat manusia. Susur. Dicairkan. Ya podaran gue. Macem-macem bibir Siti Fatimah digalai kumaha. Kita para jaing. Tamang matak Sayidina Ali mah boroning kudu lalaki saja ngaganggu Siti Fatimah. Susur di ancam. Amangnya sekali-kali mah sok tek carekan. Bawa golong urang cacak keun sia. Sia makin betah di dinya. Para jaing. Parah. Nggak kurang. Bener lah, sok tek macam bernyawa. Atau sok tek ayam mataan. Reku banget tadi dia. Coba lah, sok tek ayam kamera. Aduh, nu amang katanya. Oh, bener sana, makan, amang. Tak itu ya, awas. Pesan spirit yang orang salaman, ya. Pamajikan, raksa, jaga, orata, kehormatan anak. Bisa yang ganggu. Amang kudu cemburu. Eh, pamajikan dangdan, munang dibuli-buli, munang segala macam rapi, pakai minyak wangi, dibawa ku ojek. Ama ngara gaji we di lembur kieu. Ka jual teh bajuna, A, abdi Widira mah diangkat heula. Salah kira, oh mangga neng mangga. Naik bae kana Grab online. Ampun. Matak, Mang, yang orang salamanya pamajikan, anak, anu jelas sesoranganan, temenang mangkat sorangan, kudu dibarengan ku mahromna. Cekik ditingali, awewe mangkat sesoranganan eta maksiat. Kudu mangkat jeung mahromna. Jembling. Baturan. Nah, ku pamajikan, nah ku anak kurang. Nah, di babaturan ku adikna, di baturan ku saha ku dulurna. Eta nya nu lalaki deui mun awewe wungkul opatan ulah sorangan. Bari kapercaya deui ulah teu ceuk sareng.
makan ieu moal kabuka lamun urang tara kapangan. Alhamdulillah barung payung bojong larang teras atri taluk agung teras aljazira sadayana pesantren ngilang tenang ngajelaskeun tentang pangaosan mana halal mana haram mana soheh mana pasid mana hak mana batal mana disebutkeun sunnah mana bidah dijelas-jelaskeun ku ulama rasul nyarios ataitukum bil hanifiyatil baydo kaula mawa karajen kawe bil hanifiyah agama al baydoi agama Islam halus sunnah wa jamaah putih seputih susu dan sayang tidak ada. Wuh di susu na iya saya cai hera hera macam gontor tapi bias tegur ngayakan susu nasi puri matang susu di luar. Ulangi deh, jadi bayangkan kurang iya teh susu agama kanya rasu anu kurang ayah di agem alus sunnah wal jamaah nya bari ayah Islam ayah iman ayah ihsan di dasari ku Al-Qur'an, hadis, ijma, jeung qiyas, poe lungsur jeung para ulama-ulama, ka akhirna para guru-guru urang sadayana. Alhamdulillah agama urang geus katampi ku urang, eta agama urang sa Rasul ataitukum. Ngadatangkeun kaula ka arah jeung kabeh bil hanifiyah, ba jaidar jadi maful. Masuk kana maful. Al hanifiyah tal baydoa kana agama putih seputih susu. Jadi agama Rasul anu jang urang akhirna dibawa ka urang teh eta teh putih seputih susu. Tolong susu yang telah Anda pegang. Susu yang telah Anda pegang. Agama Islam. Jangan dikotori lagi. Geus aya susu mah mang antepan bae. Sok aya urang selama jama buku susu mah enak dikopian. Jadi berarti kopi susu. Buku susu geus bagus dintehan. Jadi suteh. Lain susu teteh. Susu di jahean, geus susu mah susu bae. Rasul ketika iso miraj di pasian nawar arak jadi tampi, di pasian madu jadi tampi, arak matak eta muskir narkoba. Ayeuna madu barang dunia, lambang dunia, rasul nyandak susu. Berarti agama Islam putih seperti susu. Di mana geus putih seperti susu, tolong di selamanja, di Teluk Agung jangan dikotori lagi. Salawat mah salawat bae nu katampi di Mama Teluk Agung salawat di Mama Nuh salawat di Mama Gelar salawat mereka semuanya salawat salawat saja tanpa melibatkan musik. Salawat di musik Allah ini kayaknya susu sudah bercampur dengan noda noda hitam, tolong tidak boleh terjadi. Ke Mama Gelar ge eueuh musikan, ke Mama Teluk Agung ge eueuh musikan, ke Mama Gentur ge eueuh musikan, kerana awak musikan, nah ini jadi pakai piano dan musik-musik. Tolong, Teluk Agung jangan ada selamat bermusik-musik. Betul? Betul. Ngomong. Kosain. Sukai ma'amang, kullu baitin anta sakinuhu, laisa muhtajan ila suruji. Setiap bumi dicarikan ku Nabi, bersih suci. Caang ngemprai, mau perlu karena caang lampu saja. Tahun kapungkur, tahun 80, para bapak kanjak nyaksian satu ajan listrik masuk desa. Di setiap imah pas maghrib salatina maca Quran, pamajikan sholawatan nuletik alip-alipan nunggudena tijan nunggudena marhabaan marakiban ratiban. Eta tahun 70 kita saksikan 2022 pas maghrib salatina maca Quran te. Pamajikan sholawatan te. Nuletik alip-alipan te. Nunggudena marhabaan marakiban diganti acara kanya Nabi hilang sirna musna diganti maghrib-maghrib ku acara Yahudi, acara Nasrani, acara Majusi, acara nyanyi, acara nari, tendangan penalti di tiap bumi di Nalamari. Eta merupakan salah satu daripada isme-isme jeung pelajaran Yahudi. Betul? Cek santi untung aing mah teu. Berangkat ke Kobong. Di Kobong ternyata alhamdulillah aya kitab sajadah ngampar teras di panginten kastro paranti sahur alat tulis yang bukuna ayah ngan di digirna belajarun ayah casan berarti ayah dunia Majusi ayah Yahudi ayah terus Nasrani nu nyanyi nu nari nu penalti ayah bahkan melalui M3. Aduh maka ayah zaman biasa lah siaman biasa gulun bil jari wal fasad wal futun
lo mah pisan bodohan pasti di pasar-pasar jadi kita sih pasing di hampura kalika astagfirullah masa loba dos nah, mudah-mudahan hadirin benar sing dihampura. Sekali perkawis maulidan hadirin sadaya Siti Aminah dina wengian bari lahir Rasulullah beda jeung kelahiran urang sarea. Sekali nya palamma ana awanu maulidil karim wa hana maktumus syarifil azim soha syawusul isyarah bil bisyarah li ahli ardi ajmain wa ma arsalnaka illa rahmatadil alamin. Siti Aminah waktu harita tanggal 12 Rabiul Awal malam Senin tahun Gajah kubailal pagi saat acara subuh menyingsing Siti Aminah anjena luju dalam keadaan nalangsa margi anjena 8 bulan ngandung sang putra tanpa kehadiran suami tercinta di usia 2 bulan tos tilar dunia 7 bulan setelah tilar dunia anjena Siti Aminah menjanda telah Siti Aminah untung setiap saat suka sumpingan para anbiya. Sumpi kena wangi harita tanggal 12 Rabiul Awal teh Siti Aminah keur nyalira bari nalangsa aya di bumi mertua calik ti Madina ka Mekah teh mumbara rek ngalahirkeun dara ngalahirkeun kakara tuh sasaha ubi dan mantu di tukang ronda akhirna Siti Aminah sedih kalah ayo kalah sa kalah sa pamajikan Amar ngalahirkeun wuh liriung-liung Siti Aminah nyalira bari calik Siti aya. Tos tilar dunia anjena tujuh sasi menjanda di bumi mertua di Madinah ka Mekah teh mumbara rek ngalahir kendara ngalahir ka kakara teu aya sasaha teu bidan mantri teu aya tukang ronda untung penting harita di langit di jomantara aya sebuah suara karieu ku sararea sebagai berita gembira sajagat raya kabeh ngahenge sarua wa ma arsala gaila rahmatan aya suara kitu mah kade ke mana-mana, ke Asia, ke Afrika, ke Eropa, ke Australia, ke Sydney, ke Brunei. Kade ke telat. Luar biasa. Siti Aminah wangi harita, hadir saya kasupingan, beriak ayam malaikat. Satu malaikat ngarupakeun manus, manuk warna bodas keplak. Manuk warna bodas keplak. Datang ke Siti Aminah ngadadak, bari ngabar, antena ngagarapak. Sumpi ke Siti Aminah kanada dan nabrak. Dua sayap nak ngeplak-ngeplak. Atuh Siti Aminah kersri cari nakdak langsung gembira binyak ngadadak. Ketinggalan Siti Aminah tembus jauh jarak. Di kota Mekah ke Palestine ke tinggal guru kota Marakbah. Luar biasa. Siti Aminah peting harita kasumpingan malaikat. Pa'il dadali kehapat bi ummi. Aminatal malaikatul abror. Berayak sumpingka Siti Aminah pasukan malaikat. Eta malaikatnya tahyubuha. Biajini hati ya. Ayunil agiar. Meber kenjang jang kanan. Meber kenjang jang kiri. Bari eta malaikatnya jelengnya nutupan bumi Siti Aminah resmi. Bisi bumi Siti Aminah diincar ku Yahudi. Ditingali ku Nasroni. Bisi ayah nudengki. Anu benci. Nek ngancurkan kanji Nabi. Dijagaan ku malaikat. Jadi malaikat ngabri pasukan. Menjadi tim security. Ima Amang tidak jagaan ke malaikat. Maka asup bas belas Yahudi Nasuri ke Ima Amang kan alamari. Tirinya Siti Aminah kumadirin sadaya. Kerkitu pawakopo ayamini ha Mikail. Selak malaikat Mikail calik palikat Tuhan Siti Aminah. Wabayana yadai ha Jibril. Jibril paling payunan Siti Aminah. Jadi Siti Aminah mah dibayun Jibril di kanan Mikail. Amang uwu Jibril uwu Mikail. Pemajikan yang kalahirkan, kebaksan yang RW yang RT yang renek, ulah atuh mah. Hapus. Walahum jajalum bitasbih, wat takdis, wat tahlilil malikil jalil. Malaikat serenwa didinya, maguru tasbih, tahmid jeng tahlil. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Tasbih jeung tahlil. Peuting hari tamang kabayang malaikat ngaguru tasbih jeung tahlil. Poe Siti Aminah
langit lenglang, bentang baranang, sasatuan reang, lauk di laut kabeh ngambang. Peting harita aras goyang, peting harita bentang baranang, peting harita tilu bandera dipasang, wetan caang, kulon caang, peting harita sasatuan di daratan bisa ngomong ku bahasa Arab capetang. Ucing jeng entom, peting harita ngomong ku bahasa Arab. Ucing nanya ke soang, kep haluk. Cek entom dengan gibrik, toib toib. Peting harita. Oh. Ayo nama wek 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 deh. Peting harita malaikat marhabareang anarot bilakwano syarkon wa magriban wa alo sama kolu lahu marhaban ahlan. Peting harita aras goyang malaikat marhabareang pamajikan amal kalah ir ketuna nao paling kayak suara buka tengah randu. Cenderung ada saya tak tangarek yang lagi rekyu. Mata pas berusut orang nak juga buat. Peting harita keajaiban luar biasa 360 patung anu mengelilingi Baitullah. Berusut gubrak peting harita. Peting harita 14 pilar kedijayaan Maharaja Persia runtuh peting harita. Peting harita 1000 tahun seuneu Perisi Jurester Jurester Majusi sok nyembah karena seuneu 1000 tahun parem peting harita. Luar biasa. Gegap gempita, malaikat suka bunga, surga di dangdanan, bidadari datang. Waqbalatil hurainu ila ummihi aminatal karimah. Beriak pasukan bidadari datang ke Siti Aminah, ngamapageun, ngabibinga, Aminah tong gelisah, Aminah tong resah, salira dina patuangan aya baginda Rasulullah. Luar biasa. Di anna min jami mahobi aminah wa tanubu anil qabil basariyah bisa datil abadiyah wal kurratil komariyah wa tol'akil agama Rasul bakal moncorong ke mana-mana. Tenang Aminah, Siti Aminah diwiyah kepada bidadari, bidadari di surga beri dipimpin kedua wanita suci. Sah dua wanita suci teh Siti Asia Siti Maryam. Siti Asia teh patilasan Fir'aun, engke di surga bakal jadi bojo Rasul. Jadi Fir'aun kanya Rasul teh maru. Siti Asiah, Siti Maryam, ibu dan Nabi Isa, mungkin di surga bakal pibojoan Rasul. Jadi kanya Rasul kan Nabi Isa teh anak tere. Rasul di surga bakal nikah deh selain ke Siti Asiah, Siti Maryam teh karai dan Nabi Musa. Berarti nyusul kan Nabi Musa teh dahuan akang. Rasul mah lucu. Barang berusut lahir, rupang helana mangku, rupang helana nyuman teh calon bojo. Cek urang selamanya, uih kayak gitu. Pas uih berusut lahir, numang helana mangku, pamajen uih dua ayana. Berja amang kawin, kan ini nini. Ayah. Wah, amang orang kere si etangi semoga memberen kolot. Eta masih di Aisyah si Maria, mau eta mah. The woman surga. The woman surga. Wanita surga. Luar biasa. Kira-kira orang selamanya kebagian beda dari moang. Allah. Kebagian dari moang. Pede na itu. Kebagian beda dari moang. Nek bebek habisnya ulah tuh. Baru urang tuh. Mang, lamun urang selamanya ditatitkeun ka surga, orengan Sina Abu Bakar nyarios. Man azoma maulidan Nabi sallam kana rafiqi fi jannah. Asal amang asup kadinya. Jamanut infak duit sadirham pikeun maulid Nabi sab sumping ka Habibib tah abdi nyangkeun artos sadirham darek nebeng ka Habib hayang bidadari. Nyangkeun artos dirhaman sadirham ka Habib maka kana rafiqi fi jannah langsung dalam jangkauan jeung cenah jaminan Abu Bakar Siddiq eta CS kami di surga. Jadi nu bakal jadi CS Kang Abu Bakar Siddiq di surga teh nu nyangakeun artos sadirham dianggo ka Habib maulidan. Mawa teh? Amin amin. Paket gratis. Awas. Nu mau sadirham. Alhamdulillah amang ngabri ka Habib punten ieu dati anjingan ku sadirham cenah. Nyakeun abdi amplopan sadirham. Tampi ku Habib, ayo sadirham sabaraha. Tuh, iya. Buka koidah kitab cek tukang haji, al-kutubu, yata awanu, baduha ala badin.
kitab di kitab bahasa saling turungan, saling jelaskan. Ai dirham sabaraha? Teuing tiap-tiap tahun eta ajengan sahan impak sadirham, cenah siwi teh. Kang ai dirham sabaraha atuh teuing? Jadi jelasnya jelaskan, Mang. Pek aji kitab sejen. Eueuh dina madari mah aya dina kitab Fathul Qadir bi Ajaibil Maqadir Kang Yasin bin Isa Al-Padani, pengarang kontemporer. Ulama terakhir tahun 1993 ngaranna 97 kitab gelarna Alamuddin 37 kitab tentang astronomi palak 60 kitab punun sabta hadis judul madud di Abi Daud 20 jilid nya ampun amang mah nyaho we kali tah saheula lila teh mun disebut lila teh kitu terus guys maka hadirin tah dilihat jelaskeun ari sadirham teh 2 gram 700 mili ngan bahan bakuna perak silver beda jeung dinar dina kita bita eta 3 aya dinar aya dirham aya pulus ari dinar bahan bakuna emas ari dirham bahan bakuna perak aya pulus receh amang mana nu boga pulus atuh pasti receh mah aya tah sabaraha bahan bakuna dirham 2 gram 700 mili perak lamun dinar 4 gram 610 mili emas sama batak 1 dinar 1 keping dinar nilai duit rupiah na 4.200.000 lamun dirham nilai nanti lamun perak 40.000 gram 2 gram 80 700 mili 70.000 berarti 1 dirham teh 110.000 di amplopan ku amal sadirham bikin ke Habib Pip ngiringan maulidan tah di abis sadirham di amplopan dibuka bray ceban Habib teh kumaha urusan atuh ieu mah lain maulid dan seblak burung aya kan ceban itu mah sing mikir seblakna bunyi teuing ya bunyi teuing ya terus capek teh terus capek teh ah jadi soalnya Pak tah saur Omang Sidik anu masihan atau sadirham kuras rupiah 110.000 kana robi kibil jannah CS kami di surga amin bikin bawa duit mau untuk paket gratis sahat sama calon Sayyidina Umar calon Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Utsman calon Sayyidina Ali calon Sayyidina Ali man al-zama maulidan Nabi Sallam layak rujuk minat dunia ila bil iman sawai jama datang kena maulidan rek mayar rek temayar kali bari nguping ke tausihan bari marhabaan bari sholawatan bari diberi di ududan bari balik nama kaya berkatan bari prasmana ah nyenah-nyenahan apa no balik terojol teh kumata maut nak layak rujuk minat dunia ila bil iman jaman takdim gitu mauta pasti husnul khotimah pasti husnul khotimah tapi kita ngomong surga ya mati mahu lah kan gratisan tapi insya Allah husnul khotimah bakal menang surga ayo maut ayo maut teruskan husnul khotimah lah coba sembarangan wae jawab deh mau tepas sih usia mati mah kaya mau kaya kaya jel-jel batu lah bodoh-bodoh tinggi ampun kalau si suka bumi jangan ditanya ku ajengan mang amang sing dihakan mau amin amin ulangi deh urang kabe bakal maut nalika maut sing husnul khotimah tidak kitab Nurul Farid Sarah Fathul Majid ini yang dunyakan lahumul husna wa ziyadah husna naon nikmat surga mala ainun ro'at wala udunun samiat wala khotor fi qalbi basarin tak bisa dibayangkan dengan pandangan mata tak bisa dibayangkan dengan pendengaran telinga tak bisa dibayangkan dengan imajinasi hati surga luar biasa dijauh di luar jangkauan nalar manusia tah eta kanikmatan surga anu luar biasa mah ternyata aya wa ziyadah nana ziyadah tafsiran ulama ziyadah teh aya nadru ilallah di surga amang bakal tiasa ningali bakal tiasa tepang jeung Gusti Allah ternyata amang kanikmatan surga nupang nikmat-nikmat teh eueuh deui iwati ningali ka Gusti Allah wujuh yauma idin nadhirah ila rabbiha nadhirah tah engke di surga amang bakal ningali ka Gusti Allah rupa-rupa ningali kalau teh aya nu ngan ukur sakali ngumpul sapas asup ka surga salamana di surga ngan sakali kana moal ningali deui
aya nu ningali ka Allah teh sataun sakali. Aya nu tiasa ningali ka Allah teh sabulan sakali. Aya nu bari izin ningali ka Allah teh dibuka hijab brai saminggu sakali. Aya nu dibuka hijab brai ningali ka Allah teh sapoe sakali. Aya nu tiasa dibuka hijab brai ningali teh sajam sakali. Jadi kumaha pantah-pantah nu gaduh patul muin ajeun ngadua wa antakiro ainaya godan bin nadri liwajil karim bukrota wasiya cek anu adu patumuhin kaula hayong dibere rizki ku Allah di surga tiasa ningali ke Allah tekudu loba-loba bukrota wasiya isuk sekali sore sekali. Jadi menunggu adu patumuhin mah hayang tepuk nyolot teh sapoena dua kali. Duh luar biasa kuma etak kenikmatan ningali ke Allah mang di atas kenikmatan segalanya. Di surga jelma ke dahar barang tengah-tengah dahar langsung bray dibuka hijab ningali Allah hari tak kere piring nukur bagi dahar dialogen tengenah dahar masalahnya ningali Allah lebih nikmat langsung amang terakhir ngangat ke waktu nginum lek-lek-lek nginum ke nikmat nginum bray dibuka hijab ningali Allah dibarangkan etak inuman masalah tengenah nginum sob kali ini ku nikmat ningali Allah lu paling parah amang ker ngeheler lebih dari tafsir surat Ar-Rahman surat Yasin bismillahirrahmanirrahim inna ashabal jannah yauma inna ashabal jannah yauma fi syugul syugul teh masdar masdar cikalam yang terapal wajana 48 pak lun dorbun pi lun piskun pu lun syukrun pak latun robatun pi latun nisatun pu latun kudrotun pak latakwa pi ladikro pu lazulfa pa'a pa'lanun san'anun pi'lanun ridwanun pu'lanun gupronun pa'alun talabun pi'alun sigurun pu'alun surudun pa'an jalan pi'an ridon pu'an hudan pa'alun solahun pu'ulun sugulun sugul masdar sugul tafsiran anak ayal jima ahli surga di surga bakal jima ngeheler ngakakui bojona sakali ngaji mabojo di surga sarita 70 tahun 2020 can beres, 2020 can beres, 2020 can beres, 2050 hayo we kita tangara kang can beres, saritna kang Muhammad 70 tahun, backlog mual, di surga teu aya kuku bima, mual backlog mual naon, aduh, juga mau tolong angin, sudah mau kanginan, luar biasa Allah, tah amang ker nuan cina ngah heler. Beda dari surga ataupun pemajikan bawah di dunia tah kalau amang tah nya heung teh ke tengah-tengah akhirat dibuka hijab blae ningali Allah hari tak kene beda dari di tarapung segera kene aisyah wasabna nadru ilallah lebih nikmat luar biasa mudah-mudahan anu ngiring biaya ke kesalahan Habib Al-Musawa dengan berbagai naon cina kemampuan anak numere hayamna numere laukna numere segala macam peralatan anak kalau masuk tahu segala macam anu diberikan kemudian sing aya dina penampian pangeran hasil surga nagus Allah nadzullah ningali ka Gusti Allah akhirna teras barokah nyantuan seh oge akhirna nu tadi teh nya cenah barokahna Al Hadi Abdurrahman Abu Sawa sing kapenak urang sadayana teras tos itu kumaha ahoda hal mahot wastadda bi alamu kerja Siti Aminah siap hoyong ngalahirkeun barang Siti Aminah siap rek ngalahirkeun anjeunna aya rasa rek nyarikeun ngan moal nyeri saperti bojo-bojo awang langsung tilinya pawaladatin Nabi sallallahu alaihi wasallam dai patuangan Siti Aminah muka kaluar orok lain tina palawangan biasa tapi luhureun tarang baga hanapun udah nu mulia patuangan Siti Aminah muka tanpa sesar dokter sagala nu kaluar teh lain orok sakumaha di urang sarea tapi cahaya Siti Aminah misaur waktos babarna kacatur ninga cahaya meni ngembur di bumi na hurung mancur bray cahaya nuka luar teh cahaya bari eta orok teh orok lir kengeng nyepitan socalir kengeng nyipatan sarta harum susung luar biasa orok Rasulullah luar biasa sajidan syakiron hamidan kanol badru pitamami orok teh sujud bari orok coba bacaan Allahu Akbar kabiro walhamdulillahi kasiro wa subhanallah bukro tau ayam mah orok itu bari sujud bari bacaan orok diurang urusut bari perem bari merem
sajong-jongan mah cicing ngorok teh. Ceuwa atuh oe gitu ya. Kieu. Pokoknya tamak ku bisa. Eta mah jadi anjingan orang. Peureum bari peureum. Eta orang di urang kunaon make peureum. Leuwas ngalewatan jalan aneh. Sama babonak kadinya, budak kadinya. Kunaon make meureup? Rekoreh salilana. Mantar diajakan ku Habib Maulidan, tebih kumaha jeung ieu Maulidan? Ah, keur karariu. Kumaha pemuda keur Maulidan? Keur karariu. Hayo we keur karariu ira karariuna tuh. Dasar si koret. Nah, eta ulah sok koret. Pancen aing ngaran talim ka Rabi teh kudu goyah sama Romi puncak tujuan di bulan Muharram keneh ama geus siap sapi, geus siap domba, geus siap lauk, geus siap ayam, siap angsa, siap entom, siap ke jang naon jang Maulidan. Cau teu berani ngalak jang Maulidan. Kalapa teu berani ngabarokeun jang Maulidan. Cengcerengan teu wani muka jang Maulidan. Kitu. Karak tuba liman kana ta'dilu goyah sama Romi puncak tujuan, puncak cita-cita. Solusi nawawi maksud dan bikobi daiman wa mansubar bain ainain. Jadi karena Maulidan teh jadi tujuan jeung katinggal di kokolak mata. Hayang Maulidan. Selalu ingin Maulidan. Gitu jadi mana bagus mah. Der di ayeuna di Habib Maulidan. Si Habib mana sapina? Domana ka kandang. Hayamna ka kolong, entogna kabur. Soangna nyaah. Amang mere naon? Nog. Akhirnya Maulidan rasa sebelah. Telor. Menang ku telur boleh ditampi ditampi ngan poe kiamah era ku batu. Cek malaikat mana anu takdim na muncul sapi siap ke surga naik sapi. Naik sapi pantes gagal. Muncul domba siap naik domba. Lu masih gini nyeklan tandukna. Muncul soang naik soang yang nyeklan jang-jang na. Muncul entong jang-jang-jang hayam jang-jang na ay naik nong. Kariak teh pasukan narek nog. Cik malaikat ini dari mana ini? Kanu pandak. Ampun nog 2, tariguna 2 kilo. Astagfirullah. Malaikat mah geus digebir kieu. Kira-kira orang selamanya gitu teh. Gitu. Moalnya. Oh, susu ge eueuh. Ya. Hadirin, mudah-mudahan naon pengorbanan anu dilaksanakeun ku urang sadayana ditampi ku paduka Gusti Allah, ditampi ku kamulyaan Rasulullah, ditampi ku keagungan Kangjeng Tuan Syekh, diridoi ku para habaib, kalayan ngajadikeun sebab wasilah urang desa patur utmang jeung sudi poe kiamah. Sakit dulu kapiatur, oh sungguh-sungguh Allah, kurang marhaba heula sekedap. Ada sedayana pawaladatin Nabi sallallahu alaihi wasallam kanaul batu kita. Kembali payun ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Mendakan dina salamina zaman non pamentuk kabingan ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika.
surya kaya bulan bercahaya salira zat anu mulia anu gaduh cahya ning jaya ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Alim salam alaika serasia karena hati matak binga pangersa lah. Jeng ayah cakanabian dina salirana peasari watarajin anu baitil Mustafa Tuhri Muhammadul Alim Bada kiri ya Rasulullah salamun alaikum Ubi ubi anjumi suri mislama kudja bisunani ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji wa safinul linnajati iza hibtami atufarikul ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji majubi halatakunu kada watasim billahi wasta'ini ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji fa'fana bi barakatihim wa min al-husna bi hurmatihim ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji wa amitna fi tariqatihim wa muafatihim min al-fitani ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji Allahumma salli wa sallim wa barik Allah ya Allah.
Hasilkan ka abade ku agung na kanjeng Nabi. Al-Fatihah. Terima kasih.